Trek, ayo guys, mau poin ya. Terakhir ya nyatanya, kurang. Oh iya baik ya, alhamdulillah ya. Mau po amat cerita yang ngirim jahju saya yang datang ke mana ya? Karuhan ya. Lain aing ngomong-ngomong iya orang masa berkali aja mau, 10 kalinya. 10 kali mah ya. Aju iya ongkos sebar duit kira-kiranya. Lah, kan di tanah dia. Kan kudu tititnya heulan hargana sabaraha. Atuh teu aing mah. Musibah deui bae. Geus kieu mah, tapi merendah ke mah. Poho aing teh saking semangatna aing diberi pagawean dan sorangan dia mah aing meuli jastus gaeng hayang da mah. Mungkur geus mungkur. Curiga aing beneran heuh teh. Umat cenah penyakit aja paling geus kieu mah dia bek. Aduh, tren ski aku mau orang ya. Enggak tahu. Baik gagal dong namanya yang mana yang iya. Tadi namanya beli jimbot aing iya. Bisa kira ya, tuh kuat yang mahangin ya. Nah, sayo paling tahu jawab aing, jadi aspal mah aku aing. Lain iya budak barerong kamarana iya mawaan pare tadi para saing mak areueuh bae jacan anggeus terakhir cenah induk wari tapi can datang keneh bae parang saing gahil doang. Dayan teh mah paling dijieunkeun ieu kabur tiis kieu pan. Pokoknya mah trek aing mah nya lamun misalkan bayaran mah teu patut aing mah paling goeng parena ge. Trek, penda saya tegah dulu dong aing mutukruk ba dia. Nang bek geranjang bae. Oh aing mah tau jubur. Alhamdulillah. Alhamdulillah karena segala-galanya ieu trek urang sadar sih. Coba bener burung trek dan kot doana lanus gitu. Nah kadian deui lah ya. Ini cangkangnya. Tata sorana mah karak darah datang ti tadi koen ditungguan bae ja. Entah mah kabur tiis bae eta. Adin kok ngomong-ngomong ya Jaspal ka mana trek? Nah oh iya. Jauh ya baik menang loba ieu menang loba ieu menang duitna gede kan. Jadi aing meuli jimbot ya mah. Pokona mah urang ieu gajihan ku ieu mah loba ieu trek. Kamu gaji bag? Hah? Gaji ke mana? Nya oh iya. Balik tuh lain di dapurna. Itu rumah hayu tangga coba. Oke. J, kaji orang dibore. Beres ta? Eta non pare. Ayo, aing geus beres mah alhamdulillah geus gerak kadieu dari ngarop kita. Ya koe entah dijieunkeun tah. Weh ngamrak. Geus gerak dari ya. Oke. Agar dari kadinya tah. Kaji nuhun ya kot. Boh, iya bener geus nyieunkeun teh, iya bakwan mungkuna mah ka haji he. Katampe kaje. Oh, ayo gerak. Carape dari pasti nama. Minang kaji panas ki oenganan. Atuh lamun tiis mah meureun es teh manis ngaranna gahil doang ya. Lain ja haliwu bae ieu ya lapar bari jeung haus kaji. Nah, tunggu dia aja aspal bagernya. Urang saujon bae tadi he. Oh, nya Bos, coba kita. Mumpung. Oh, benar. Haluna ai sugih mah oh bade haluna go. Urang teu sia-sia ieu nan kulit di aspal. Dia kan wogit dia. Itu rek. Enggak parah. Lain dia temang edahan sabaraha minggu gitu. Umurun 2 jam hat mah ya. Kebanyakan coba agak nang dia. Oh bahkan saya tenang. Gua mah itu tadi pas saya doang rotogan bae eta sungut masih kana tidak ada agehan ba. Aing akan bawan ku hari Sabtu ya kudu maju ya ka poe Minggu yang ieu kudu na ieu. Eta mah dia lain teu aya barahakan mah di nu dia mah nya. Buah bae teh mah. Nah, saya aja mah ieu. Mang bawan ge ieu satu sekali ya kikian doang ya. Parah jam teh abatan aing. Oke. Bagi ba burung ieu. Enggak, rendam piring enggak bawa kali itu. Udah coba piring dam.
Baju nggak sih dari yang ngarepin anggas? Enggak saja sebuah warga. Oh nggak sekuarin mah tinggal perhitungan dia nya. Mau bara karung sewang dari ayo. Pare aing. Meureun eta 10 karung ewang, ja kami 10 kali balikan ewang nya si RT. Berarti 20 karung kabehna kitunya. Heeh. Oh, gitu mah. Oh, ai 20 karung mah berarti eta 20 karung 40.000 ku yang dibayar eta dari ya, duaan. Cihuy. Dia mulai kenal mulai kan dia teh. Micin bot. Ada, sekali jimbot nunggu na. Ya, dia 20. Dia mes 20 tah. Nuhun deuk aja. Eta urang gajian enggak sih yang balik yuk. Ayo. Hehehe. Lu kemana dari ya? Main balik-balik bacan bersih perhitungan. Diuk. Diuk kelan diuk. Perhitungan aneh ke be? Tidak, obo aing mah teu ngarti aing. Dia akan bakwan genap, dia sarua genap jeung teh sagelas sewang berarti 10.000-an eta bayar ka aing. Nah, gaji jualan ieu mah gitu. Atuh lain jualan kabeh ge anu gratis teh. Jadi ge koe man pare koe dibayar eta meureun. Atuh eta ge kakaneun kudu dibayar kudu dari aing urang meuli eta nyeun bakwan jeung dia kan beda binatang jadi jelema teh ya. Percaya mah masalah bakwan jeung kopi di mana ge atuh ingon. wah aing mah ingon-ingonan. Jeung aing mah kabeh ge perhitungan, jeung aing mah jasa lain eta bakwan kopi sagala ge aing menang meuli ti warung. Atuh Bayar ka dia bayar 10.000 bayar ka dia. Dari dia. Ayo aku aing dibayar dia adiknya. Ngan aing mah teh hayang gawe kanu dia deui, bawaan ku dia kabeh atuh anak ku dia. Berbalik itu. Masa aing mah anak ku dia kabeh tah hayang aing mah. Berbalik. Aing dia bangsat doang dia. Dasar medit tanya Haji Aspal, ih parah teuing. Aing mah pokona mah ku aing teh paling aing magabah nang mah ku aing penting mah. Sudah sabar, pulang paling jangan dorak ka dosa. Pusing mah aing mah. Kain ge, ulah eta bae ngorotos bae ngedum mah bae ulang pulang paling nya doraka.